ngandika. Si kurang ajar eta si Astra Jingga meni beuki ngalonyeng kari-kari pusaka kaula. Dipaling sasat ku manehna. Nyata-nyata tali ali-ali ampal jeung pusaka hiji deui. Teu sangka si laing Astra Jingga waing dipaehan ayeuna keneh ti corona sia disabet ku panah Gondewa kaula. Nya sakacida-cida teuing anger. Meuni kacida-cida teuing da si Cepot budak si Semar, da budak si Semar. Beuki dieu teh beuki ngalalonyeng gitu. Aduh itu tuh dicabak wae tidak tadi mending geus kesel, mending geus kesel. Pajarkeun teh cenah Citra Yuda. Indah pada waktunya. Yo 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 yo. Nyeta nyeta. Si Yunitai mah da kitu. Muda ge aing heula atuh anak mena, anak raja, anak king of the king. Nyeta asa teh asa panggil ya asa bagentos. Pahili jeung pangentos ya pan orang-orang jahat. Teng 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 teng. Bener. Bener eta teh nya. Moga jeung indah pada waktunya, indah pada waktunya. Nyetai nyetai nyetai. Ngomong di ai ai kitu kunaon ieu teh kunaon Cina Yuda. Eureunnan Cina Yuda, eureunnan narkoba teh eureunnan. Bisi ode. Naon yang ode? Ode. Overdosis, lagu overdosis. Pan loba ieu mah kajadian ieu. Meninggal dunia 11 jelema. Ode. Sabudak saeutik ode. Sing inget kadinya, sing inget kadinya, sing eling, sing eling. Kuda geus nyanu atuh eyang da teu mabok sok we di kaula mah aduh panas iris awak teh lalinu. Lalinu.